kepada Kang Sugiono yang sudah membacakan kalam-kalam ilahi. Mudah-mudahan alhamdulillah Kang Ustadznya udah ada. Kemudian dilanjut dengan acara yang ketiga itu siraman rohani. Alhamdulillah narasumber kita Kang Ustadz FPFNI sudah berada di tengah-tengah kita. Mari kita dengarkan dengan penuh khusyuk tausiah dari beliau. Assalamualaikum Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Ya ibadallah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kafah. Al-ayah. Inna dinna indallahil Islam. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam absus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wa nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Allahumma shalli ala Muhammad. Tema kita hari ini mengingatkan yang nyaris lupa dan lepas. Sudah pantaskah kita disebut muslim? Karena ada satu isyarat zaman nanti dari Nabi. Sayati alan nas zamanun, akan datang satu masa, satu keadaan, satu periode di mana la yabqa minal Islam. Tidak ada Islam lagi kecuali illa ismuhu, tinggal nama. Diperhatikan sejauh mana objektivitas pernyataan Nabi ini ternyata benar. Ayat sinetron Islam KTP di SCTV sudah mendekati. Kemana ngabring ka surga teh lain jelema guys, tapi KTP. Da KTP nama arah Islam, nganu boga KTP. Nah arah Islam. La yabqa minal Qur'an illa rasmuhu. Tidak ada lagi Quran kecuali namanya saja. Jadi kaligrafi, jadi bacaan-bacaan untuk kepentingan yang bersifat mitos. Hese payu nya maca surat Yusuf. Insya Allah mau payu. Udah banget mah mau jauh ti bapana. Rajeun teh keuna kasus Yusuf, lain kasepna di penjara. Yusuf alaihissalam di penjara. Diasupkan ke sumurna, lain bab kasepna. Ini kan mitos. Hayang boga budak geulis maca surat Maryam. Apa itu penderitaan Maryam? Mitos, misteri nu atos-atos. Kenapa itu terjadi? Karena Quran sudah tidak jadi sumber ilmu lagi. Sehingga Islamnya tidak terlihat lagi. There's not every minute practical life give to the life of your theory. Cek ateisme. Kenapa saya memutuskan untuk tidak bertuhan dan beragama? Karena setiap detik, setiap menit, perilaku, praktik orang-orang yang mengaku beragama itu teori. Dibuka teh ayatna, Al-Quran pun menyatakan demikian. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Besar murka Allah kepada orang yang hanya berbicara, hanya mengakui pengakuan hungkul. Religion is opium. Di buku Das Kapital karangan Karl Marx, buku induk ateis, bahwa agama itu racun, candu bagi para pemeluknya. Maka sudah pantaskah sindiran itu untuk memuhasabi apa yang terjadi? Apakah mungkin kita praktisinya? Sudah pantaskah kita menjadi disebut seorang muslim? Karena kalau saya ke Jepang, Islam lebih dipraktekkan di situ. Bab kedisiplinan. Orang Jepang bangga nge-guiding kita ketika kunjungan. Silakan lihat katanya.
Negara kami bagaimana tidak terkenal di dunia dengan teknologi yang canggih. Usum gawe budak sepedahan, ngadu gambar, main kaleci, tiktokan mah komo gitu. Efek teh aya nu keur cingogo, ngopi ABC bari udun jarum coklat. Hari itu teh eta mah duta besar Indonesia ke Jepang teh. Di ditu nage moyan bari ngarokok. Ini sebetulnya anekdot untuk sudah pantaskah kita membawa Islam, kemudian kita mengaku Muslim, terlihat nggak keislaman itu di kemusliman kita? Islam itu kan agamanya, Muslim itu praktisinya, iman itu kan keyakinannya, mukmin itu orang yang meyakininya. Kalau ihsan kan kedisiplinan, muhsin itu yang disiplin karena merasa di CCTV, di muraqabah, diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mahwal iman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, mahwal iman. Apa itu iman? Yang diseru untuk berislam itu beriman. Karena kalau bicara iman semua punya. Wahai orang yang beriman, udkhulu fis silmi kafah. Masuklah ke dalam Islam secara total. Mahwal iman ya Rasulullah. Apakah iman itu ya Rasulullah? Tasdiqun biqalbi, iqrarun bil lisan, wa amalun bil arkan. Kalau hanya ucapan, teori, munafik. Tidak terlihat di amal, terlebih hati tidak ikut, fasik. Hati, mulut, perilaku tidak ikut, kufur. Kita namanya di mulut, biwi rame, hati jempe, otak pre, kana gawe talalangke, kalakuan juga bangke, capek gawe, teka pake, diteke. Kan begitu. Kenapa kita capek? Karena talangke. Kenapa kita lelah? Karena tidak lillah. Kenapa mengeluh? Karena tidak mengallah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Pantaskah kita mendapatkan predikat seorang muslim? Saya ke Jepang. Di situ ada orang masuk Islam punten gara-gara CD celana dalam. Kita ambil pelajarannya di ujung cerita ini. Jadi di Jepang mah geus kudu mikiran mun sakola di situ sudah jangan konvensional nyeuseuh nyangu gitu atuh waktu teh beak nyeuseuh jeung ku nyangu. Banyak sekarang yang rumah tangganya retak gara-gara persoalan klasik kedaerahan. Saya buka di WA. Ada orang curhat, Ustadz saya mau udahan rumah tangga sama suami saya. Cetu naon ya? Emang kenapa bu? Masalahnya klasik, urusan dapur. Cuma nanti tita sahanya di imah ya dapuran nanti. Jadi ya urusan. Nah teku gopud sete. Hesen transfer GoPay. Nyari awak gogoleran, bari go massage nya aya lulus terbuka duit gogorowokan. Di Jepang mah sudah praktis sage pasrek omeh teh mana paranti omehna. Coba tulisan Jepang tuh. Kan aya gambar cai mancar gitu. Oh iya, tangan toh. Oh ternyata ngombehan sorangan. Nya kari di kitu-kitu. Kan ilmu eta teh. Reka akhirat ke kudu make ilmu, man arada dunya bil ilmi, man arada al akhirah bil ilmi. Dan Islam itu adalah ilman nafi'an, sumber ilmu yang bermanfaat. Kalau tidak dipelajari, tidak ngadain kajian kayak gini, bisa jadi Islamnya terlepas secara otomatis. Nah si mahasiswa Jepang ini yang kuliah di Jepang itu dia amalkan Islam walaupun dari hal kecil. Dalam Islam setelah kencing itu tolong ya biar najisnya nggak kebawa sholat, mantak ayat syariat hitan ge biar teu nyangkrung dina kupluk, maka dirubah jadi helm. Ketika kita datang ke selamatan pernikahan, ucapannya gimana? Selamat menempuh hidup baru gitu. Tapi mun kana disunatan, selamat menempuh bentuk baru. Dina kupluk jadi helm, tong dibayang-bayang. Artina mun kieu geus teu kudu disintreuk deui. Kucuran kucai najisna palit. Kenapa? Kalau najis terbawa sholat itu yang jadi azab kubur kemudian.
Islam mengajarkan ini diamalkan ku si mahasiswa eta teh. Sehingga si celana dalamnya pun tidak berbau pesing karena tidak menyisakan air kencing yang menetes dari sisa dia buang air. Karena si laundry itu terdasar hidayahnya. Si pegawai laundry teh cuci kiloan gitu. Tiap nu nyese diambean. Nu lain standar lah. Halalangseur gitu. Ieu aya nyelap duan teu. Ditelusuri lah, diinvestigasi kolor saya. Tapi teu warna hejo teu. Kan dulu ada kasus si kolor hijau di Tariangan. Sampai ketemulah singkat cerita dengan mahasiswa Indonesia itu. Wai, cenah kunaon ai celana maneh beda ti celana mahasiswa nu lain, nu maneh mah teu bau hangseur. Aya maneh gawe diambean tuh. Enggak, penasaran aja apa rahasianya. Itu kan berseka di ditu mah. Ya. Oh, saya Muslim, saya Islam. Agama saya mengajarkan harus begini. Untuk urusan itu saja. Sedetail itu kah cuk si Jepang nanti? Arigatou gozaimasu. Nya. Bersyahadat. Itu ada yang dari Korea tuh ikut. Saya waktu ke Korea ada yang masuk Islam. Islam itu sederhana. Amalkan titik selesai. Yang mah didebatkeun nyarudet atuh. Ngamalkeun teu pasea heuh. Siga bapa murek nyandung tong izin. Der we. Da moal diizinan. Kemun kapanggih minta maaf selesai. Jadi riweuh teh karena riweuh. Jika aya nu kahuruan tulungan lain rapat. Manyurna kunaonnya? Mane belah mana? Ah, keburu tutung atuh. Maka Islam itu amal. Kudu loba pidato ku contoh we ka masjid nu katuhu heula. Ke air yang kiri dulu. Keluar ke masjid nu kiri heula. Keluar ti WC nu kanan heula. Itu kan aturan. Maka bicara khilafah ti dieu we. Khilafah jadi hilafah. Ai kabeureuyan kudu leutik kudu badag. Hal-hal kecil, maka pantaskah saya disebut muslim ketika Islam ini besar, rapih, repeh, kokoh, tapi ai teu diamalkeun. Maung ge badag eueuruhan mah dipake properti imah, hiasan rumah dong. Kieu we molotot. Urang we reuas, maung. Tenang Ustad, geus diar keras, aslina sok ge cabak panonna nya ku kalet Ciguludug. Pas ditaekan ku incuna beuki yakin ieu mau geus paeh. Tapi anak kecil yang di atas harimau itu menjerit histeris, maratan langit ngocak maratan jagat, kaget luar biasa. Kenapa? Ningali beurit nyericit leutik. Naik ku maung teu sieun, ari ku beurit sieun. Oh, ini ada perbedaan signifikan. Maung badag Islam mayoritas, tapi geus eueuruhan. Quran tinggal tulisan, Islam tinggal perdebatan, masjid tinggal bangunan, salat tinggal gerakan. Quran tinggal tulisan, Islam ujungnya tinggal nama. Maka pantaskah saya disebut muslim? Pidato iya boleh, tapi tidak cukup. Kudu dengan contoh. Maka diutus saat itu laqad kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah. Nabi mah tara loba ngomong, jika orang dieu, urang sansan tara loba ngomong, sekali ngomong nyium duit, eta rudetna teh. Tara ngomong sekali ngomong pi omongeun. Jadi Islam mah agama nu nyaman, maka saya betah di Islam. Kenapa? Ada nggak perintah Islam nu nyilakakeun? Dititah ku Allah menutupan aurat dateng ngagugu teh. Ku corona mah diplastikan dong awaknya. Tapi musyrik walaupun diamalkan karena niatnya sieun ku corona lain sieun ku Allah. Ibu keur mulus rahayu kulit alus keneh. Dititah di kaos kaki embung aya geus kolot geus huisan kakara di jilbab. Geus roromeheun kakara di kaos kaki. Awas, beda nilai. Bapak kunaon geus tara nonton film porno,
geus teu kadeuleu. Nah eta mah lain deui. Berarti mun kaciri keneh nontonnya rajin. Tak berlindung dari fitnah zaman yang sedikit-sedikit mengeluarkan kemusliman kita dari pengakuan kita sebagai seorang muslim, sehasta-sehasta, sejengkal-sejengkal sampai masuk ke lubang biawak pun kita ikut gara-gara Islamnya tidak dipelajari. Akhirnya seperti Pontun ya, saya harus sampaikan ini, banyak yang minta sampai hari ini orang milad, Ustaz minta video ucapan milad lah, kecuali Persibnya. Naon atuh ya teh ucapan ulang tahun ilang tahun. Sok tafakuran, panjang umur, pondok umur, panjang umur kurang umur, usia usai. Heuk didoakeun ku urang teh semoga panjang umurna. Sadaya radio geus maraos saya teh culang cileung suara. Da harita minta doa panjang umur. Ini terjadi hari ini. Ibu tahu mahasiswa Indonesia yang di Wuhan, China, ngesian rek di Indonesia kan mau dipulangkan, pas ngisian formulir di imigrasi terjadi baliknya. Mana yang geus kena corona, diinkubasi deui, diisolasi deui di kampusnya, sepi na luar biasa. Sampai status dia dibaca, mun mah aya juri ge bae lah, batur ngobrol. Artinya apa? Saking sepi, stres. Akhirnya hikmahnya apa? Dia jadi baca Quran untuk menenangkan jiwa dalam kondisi yang menakutkan di kota mati itu. Rudatnya, urang minta panjang umur, heuk diijabah, rudet ya. Beki dia teh lain beki ngeunah, beki ripuh, huntu jadi metik eueuh huntuan. Nyawa gigian makan metik. Tong lebay lah kumaha ceuk Allah weh. Bae panjang umur ge nu penting alus amal. Nya. Ayun khairun nas ya Rasulullah. Siapa manusia terbaik itu ya Rasulullah? Man tola umruhu hasuna amaluhu. Panjang umurnya, bagus amalnya. Ayun syarrun nas ya Rasulullah. Siapa manusia terburuk itu? Panjang umurnya, jelek amalnya. Pilihanna meureun hese nu ideal mah nya bae pondok umur ge asal alus amal. Ieu marentah panjang umur diteliti ku sia teh di Al-Qur'an. Anu minta panjang umur dina Al-Qur'an saha? Iblis dong. Panjangkan umur. Aya teh kuburan iblis. Kuburan setan. Berarti panjang umur can anu maot. Loba setan loba jelema, loba setan mentak eleh wae. Ini pelajaran. Oh, jangan tasyabuh, jangan menyerupai. Kumaha Allah weh. Nah, bicara kumaha Allah mah tuturkeun Islam. Berhenti menghalalkan segala cara, mulai menggunakan segala cara yang halal. Beda. Berhenti menghalalkan segala cara, mulai menggunakan segala cara yang halal. Saya doakan yang hadir di sini yang masih terbebani hutang piutang sing lalunas. Tuh kan barogah keneh. Urut naon eta hutang? Coba mun teu boga motor mah ku sepeda we. Naik angkot leumpang ge deukeut mah. Jadi riweuhnya, hilang we kehusuan, kejar target, kejar tayang, khusyuk hilang, poho ka akhirat, mengudag dunia, tidinya Islam copok teh. Bijil we hadis nu ieu. Yusiku umamu antada qalatu ila qasatiha. Satu akan datang satu masa di mana masa itu umatku seperti makanan diparebutkeun ku jalma nu lapar. Nu lapar saban urang sanggup padang hiji, rendangna sadesilet. Nya, wah eta parebutna. Amin kilatin nahdu ya ini ya Rasulullah, apakah jumlah kami sedikit? Mayoritas. Sampai hari ini Islam tuh mayoritas. Tapi kenapa kena kondisi seperti itu? Diparebutkan, dieksploitasi, dicabik-cabik. Sok India ayeuna keur ditinggangan ku batu tah. Rohingya belum berhenti, Uyghur pun demikian. Cari cing we. Prediksi Nabi kena tuh. Kenapa ya Rasulullah? Nujiat fi barakatil wahyu. Quran nama aya keneh, tapi berkah wahyuna dicabut. Islam nama aya keneh, nujiat haibatal Islam, tapi kehebatannya dicabut. Seperti buih yang ada di lautan. Ini bab wahan bukan bab wuhan.
Uhan macaina, wahan ma aya di urang. Hubbud dunya wa karahiyatil mau, cinta dunia lupa mati, terjebak. Ibu suami gagah, ibu maut jadi duda, kawin deui. Istri cantik, bapak maut jadi janda, kawin deui. Harta hasil duaan jadi sengketa, mun teu di agamaan mah gono gini. Budak geulis kasep lucu, maut jadi yatim piatu kolotna mah. Ku kolotna maut budaknya jadi yatim piatu. Lalu apa sebetulnya ini? Semua adalah sementara. Semua adalah ujian, cocokan, kaulinan. Maka ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kafah. Maka Islam tenang, ada nggak perintah Islam yang mencelakakan? Kita buktikan faktanya. Ari Allah nyarek teu salaki urang kawin deui. Nah, ibu sok ngaloyan ti Allah curak carek. Pantaskah kita mengaku seorang muslim? Ai ka Ahok geuleuh, ai ibu juga Ahok. Menolak ayat. Ai salaki nu saha, Bu? Rizki nu dinapkahkeun ku salaki ka ibu ti saha eta? Mun salaki maut ngilu teu? Berarti salaki nu saha? Rizki nu dibikeun ku Allah, ku Allah ka salaki dibikeun ka ibu eta ti saha? Mun salaki telat mere nafkah, paok langsung tina dompetna dengan bahasa yang ringan. Bade nyanak titipan Allah, yakin. Da faktana ibu salaki maut mah geuning teu ngilu, sadar, paham bahwa suami itu titipan Allah. Cik kurang ngobrol. Mun salaki maut rek kawin deui mah. Edek silih pelong edek. Berarti geus boga rencananya. Padahal salakina aya keneh tah. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Yang sering teriak tidak adil siapa? Perempuan. Sok rek nyandung mah tapi sing adil, tapi daun bisa adil. Ke arah adil. Perempuan tuh hati-hati ya kalau ngomong. Keuheuh seutik kalau laki buaya. Buaya ge bikangna iroh. Lah kabeh ge lalaki mah sarua. Oh berarti suka ngasaan lalaki nepi ka apa rasana sarua. Kan jebakan semua. Nah, luruskan niat. Pantaskah saya disebut muslim? Hanya pengakuan saja, hatinya belum terbukti riweuh we. So, mun ibu rek kawin deui, menang teu salaki urang kawin deui? Samemeh maot. Teu meunang kan? Kapanggih nu teu adil teh saha? Bu, loba salaki nu maot gara-gara hayang kawin deui carekan ku ibu. Tapi ibu salaki maot karawin deui. Teu adil. Salaki kawin deui mah teu dosa. Nu dosa mah ibu nyentak salaki nepi ka maot. Masih pantaskah disebut muslim? Nolak sahurup wae geus kufur, komo nolak. Kalaupun belum bisa dilaksanakan, belum bisa dilakukan, terima bahwa itu teh kebenaran, lain di pikiranku rasa. Masalah rezeki banyak orang musyrik, mun teu gawe moal dahar, mun teu sakola moal gawe. Cek saha iroh mending ngelalin tuh teu kaluliah. Nah ini pentingnya belajar. Da soang sorana tarik teh lain ku beheungna panjang. Da bangkong ge eueuh beheungan, anggar sorana tarik. Komo orai mah awakna sabeheung-beheung, beheungna saawak-awak. Nya. Jadi Islam mah cerdas. 1 tambah 1 27. Nah salat berjamaah. Hiji tambah hiji tak terbatas. Adam, Hawa menikah. Berapa miliar manusia sampai hari ini. Intong sok ngadik teh Allah. Islam itu selamat, artinya teh iman, aman. Ibu pengen aman? Sing beriman. Brother pengen selamat? Pakai Islam. Da Islaman menyilakakeun aturanana. Puasa juga nu nyiksa, tapi kan pas buka ngeunahnya. Bedakeun jeung nu puasa sakedeung deui. Farhatani lis-shaim. 2 kebahagiaan bagi orang yang saum. Ini contoh saja. Kapan? Saat berbuka. Nanti di surga. Coba nu teu puasa.
hiji daharna teu ngeunah, dua susulumputan. Pas buka hate teu bisa bohong, aing teu puasa. Mending puasa mending teu? Puasa mah. Ya, pas buka Allah nginum teh manis ke. Wow, hate teu bisa bohong. Bahagia. Maka berbukalah dengan yang manis. Saya untuk jadwal Ramadan ini sudah penuh sekali. TV juga tahun ini mah ditolak. Jadwal geus ngantri untuk Ramadan rata-rata di acara buka bersama. Gara-gara naon? Berbukalah dengan yang manis. Saya curiga saya manis. Tapi tidak cukup berbuka dengan yang manis, harus berbuka dengan yang jelas. Percuma manis juga kalau statusnya nggak jelas. Maka jauhi virus, dekati yang serius. Saanu serius, Israel iroh kalau Israel mah serius, balik asrap ke balik. Ditoel Israel ke asrap artis, ditoel Israel mah balik. Ditong gede hulu bising tak supe helm. Kenapa tidak mau mengamalkan Islam? Aina KTP ngajebak Islam, kamamana ngaku Muslim. Tapi kelakuan Islam jauh tina kaislaman. That's not every minute practical life give to the light of your theory. Setiap menit, setiap detik manusia beragama ini. Waduh kungkul lah. Nato, no action talk only. Cek nu terseupeun mah. Kebaturan nikah bener. Ai kelakuan anak. Jangan sampai terjebak. Tak Islam ah. Ku contoh. Tongko omongan. Sing teu kaawakan. Saya ceramahnya itu aja. Kenapa can bisa ngamalkan ulai? Maka bicara udkhulu fis silmi kafah, bukan general diamalkan semua. Mastata'tum semampumu. Ada Bilal masuk surga gara-gara wudu. Untuk mengantisipasi virus, tekuduri weuh make masker ka eungap-eungap. Jaga wudu. Saya tersenyum lihat tutorial di YouTube. Cara mencuci tangan supaya tidak kena virus. Cai teh ka mana wae guys, Islam mah sapoe 5 kali, kali 3. Coba nepi ka siku teu di dieu unggul. Komo geus kikituan mah kudu mandi. Betul tidak? Islam mah agama berseka. Mentak tong sieun ku corona naon? Corona teh tulisanna teh kumaha? Coronanya. Coba robah niatna, tadi singkatan. Da makhluk nama lucu bu, jika kembang di mikroskop teh, wow. Tapi nyocokna itu, hati-hati nu lucu masuk nyocok. Entak tong karasep teuing tinggalin nu kasep asrap baralik. Biasa we jiga urang. Da urang mah teu kasep ngan payu. Teu ganteng ngan gentle and ngangenin itu aja. Saya tidak terkenal, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya. Saya mah saking sombongnya di geruan Jokowi gembung. Dan sama Epi lain Jokowi. Nah, embung atuh naon. Urang muda Epi-epen nih. Fain eta dahbun, jadi mun teu ngaji, geus ngaji teu diamalkeun, geus ngamalkeun tapi teu ikhlas, Islamna di mana? Da ukur beramal mah monyet ge sarolat ayeuna. Pernah ningali monyet salat di stopan? Mun ukur salat mah monyet ge salat, guys. Ai duit hasil salat nanti dicokot kudu jiga monyet geura. Bari tara salat. Saya kebingungan mana yang monyet ya teh. Paham maksudnya? Entong terjebak. Islam bukan agama omongan. Islam adalah pemberi solusi, bukan pencari sensasi. Islam itu agama pengajak, bukan agama pengejek. Islam itu agama mengilhami, bukan agama menghakimi. Islam itu agama menyayangi, bukan agama menyaingi. Batre nepi ka anu rek asup Islam moal. Pernah ya orang Cina asup Islam ngan sapeuting. Pagi masuk Islam, bulan puasa, peuting ngiluan taraweh, isukna kaluar deui. Nah kok kaluar deui teu kuat keur tarawehna cenah. Silih seret dong. Bengep singkot. Teu kuat cenah. Saya mah di Islam teh tarawehna.
Tapi jadi sing engko nu baong sama resep cenah Islam teh naon rame ke mun nyunatan budak rek nanggap taraweh cenah. Saking ramena taraweh sok taraweh mah salat nang ge da gancang eta rek salat rek balap eta nu baca anak kita nang bismillahirrahmanirrahim wal asri paberit jeung watini teh ningan wal asri nanzana bi husnil ladina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Nah jadi asup ka dinya atahiyatna para atahiyatulillah wa sholawatu wa thayyibah assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah jadi koma mun bulan puasa isuk manggihan imam juga kieu bere helm berarti gancangna edan kecepatanna tinggi berarti ieu mazhab Rossiiyah Valentino Rossi. Nabi melangeun umatna salat narusak akan ada sekelompok manusia di kalangan umatku yang lebih jelek daripada pencuri. Manhum ya Rasulullah. Siapa mereka ya Rasulullah? Mereka yang mencuri salatnya sendiri. Salat olangan wae dipaok dong. Kadang orang pohonnya 3 4 3 4. Itu praktisinya kan kita. Masih pantaskah kita disebut muslim? Kalau kehati-hatiannya masih kurang ekstra. Wudu tenyerap. Wudu itu diserat-serat. Entong asal baseuh jiga papantong omeh. Apa papantong omeh? Asal antol. Sok mun omeh teu bersih. Teu miceunnan dosa. Tenang. Ngeunaheun sih. Makanya penting kajian kayak gini teh terlebih tematis. Naon disebut wudu, naon disebut salat. Tidinya we heula. Sekarang lagi digembar-gembor kan. Wudu. Orang mati baheula. Tapi ya lebih baik dimulai daripada tidak dan terlambat. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Maka sudah pantaskah kita disebut muslim? Sami'na wa ata'na. Kalau ingin layak dan pantas, kami dengar, kami taat. Selesai. Ulama sami'na wa asoyna, ngaji ke mana, tapi asoy we maksiat. Nu bahaya deui sami'na wa hum la yasmaun, mineng ngadenge mah tapi enggak perlu satu kudu. Mana teu ngaji eta di masjid aya pangajian? Alhamdulillah Ustaz, salila aya program eta, saya mah tara kagoda kudu ngaji. Istiqomah we saya mah Ustaz. Ramadan ge botram we saya mah. Alhamdulillah. Make alhamdulillah si kehed. Sudah pantaskah kita disebut muslim? Di sini kenapa kalau hendak baca Quran itu harus ta'awuz. Berat, macana we berat. Kamu ngamalkeun anak. Beratna ikhlas nggak? Paham tuh? Bahwa ini teh perintah Allah. Lalu teriak banyak orang sakit hati. Kela, ai hati nu saha? Nah, ibu nu nyerita. Kalau ibu sakit hati, minta hati yang baru. Lamun salaki nganya nyeri, sedekahkeun we. Menta nu anyar. Ya Allah, kalau memang suamiku masih baik untukku, tetapkan dia denganku ya Rabb. Tapi kalau ngujinya kayak gini mah, simpan we dia di sisimu, maut. Mau dibawa kemana muslimnya kita? Hanya pengakuan. Allah tidak butuh keakuan. Allah butuh pengakuan dibarengi kelakuan. Akhlak. Da jelema pedit jeung teu mah tingali kana salatna. Mun nu bager mah nyunah salatna teh. Allah di dieu tah takbir sajajar jeung tak-tak hanapeun jejebir. Allah coba nu pedit mah salatna geus jauh ti Rasul atuh. Allah. Sami Allah. Kalau we pedit komo ka batur. Ini ada dasarnya. Benar salatnya, benar seluruh urusannya. Awwalu ma yuhasabu yauma bihil abdu as-shalah. Parameter barometer seorang dihisab di akhirat itu yang pertama kalau ke pesawat jatuh kan yang dicari black box. Kalau lihat amal sekarang lihat salatnya.
Ternyata meninggalkan sholatnya hampurannya udah kudu jelas ai ceramah mah. Kita suka ngejas nu disaritem lain ngabela nu didarinya. Penjinah, pelacur, kela bising urang gitu dengan cara makan riba. Itu lebih parah, berzina dengan orang tua sendiri. Terus meninggalkan sholat itu lebih besar daripada mabok jeung zina. Nu parah mah tara sholat gawena mabok, zina ngahakan riba. Wah, ieu mah asup neraka ge moal dihisab ieu mah. Ditigrig langsung teu. Sia asup. Jadi di sini dikotominya teh ketahuan dengan ilmu. Wow. Da masalah hirup mah ku salat subuh 2 rakaat ge beres atuh. Nu sunahna nya rakaataini qabla subhi khairum minad dunya wa ma fiha. Selesai. 2 rakaat sebelum subuh itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Punya segalanya berarti dia. Cuman yakin nggak? Nyai kurma maca hadis mah anak kecil juga bisa. Prakteknya sanggup teh subuhna ke masjid. Ibu pengen ke surga? Jawab juga numbung. Dalain jumahan kalem bae. Ibu mau ke surga? Ulah rudatnya. Daek inditna ayeuna keneh. Kan embung karek sakit. Titah inditna we embung komo dibere amalna. Ibu pengen ribet, pengen mudah masuk surga. Sepakat? Titah salaki kawin deui. Tuh kan emang jalan nu lain macet. 3BA ka dieu ge. Geus eta nu tereh mah. Ibu rek asup ka surga kumaha, bapak rek asup ka surga kumaha? Subuh ngelun, zuhur ripuh, asar hoream, maghrib tiris, isya areudang, tahajud pagujud jeung selimut, cakat asa dibangsat, poligami asa didolimi, hayang ka surga. Naon boga kawawuhan, boga orang jero. Nyen sim geus teu payu orang jero mah. Anggar kudu tes. Pantaskah kita dinyatakan seorang muslim kalau amal tidak sesuai keyakinan atau meyakini tapi tidak diambangi dengan amal? Kalau hanya tahu neraka itu panas, udah kletik ya paleun, korek urut nu geus pareumil cabak mah panas. Tapi bagaimana antisipasi tidak masuk ke tempat itu? Dan di sini pentingna ngariung. Maka berislam. Da sahadatna mah arang geus meureunnya. Tinggal ilmuna. Asyhadu an la ilaha illallah itu Al-Qur'an, Muhammad Rasulullah itu as-sunnah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan wafat dalam keadaan melepaskan itu, Quran dan sunnah. Mun teu make eta berarti make nu lain kitu we. Lamun kareta nabrak mobil, nu salah kareta mobil. Mun motor nabrak kareta, nu salah kareta motor. Kenapa? Karena sudah jelas jalannya. Mun irup kurang resah, gelisah, gundah, gulana, melo, risau, galau, nu salah urang Allah. Urang nu jauh tina aturanna. Da Islam eueuh nu nyilakakeun. Ibu dititah ditiung, dihormati ku Allah teh. Sok ibu mun dibere ramutan. Resep nu can dibuka, resep nu geus dipesek bari geus dilamot. Bu hoyong bu. Itu aja. Tah ame ibu menang kehormatan. Surat An-Nur ayat 30, seluruh tubuh wanita itu aurat. Ngagugu mah ngeunang paling banter nu ngaheureuyeunana suara anjing mah kan rok. Suara anjing rok. Nah, suara suara sapi moh. Ibu kudu apa suara buaya. Assalamualaikum ukhti. Nah, paling ngaheureuyeuna ukur kitu buaya ge. Kanu ditiung mah. Jadi kudu apa? Kak, ini bikin keringetan sebenarnya tema ini. Mungkin saya juga karena mulutnya lebih dekat ke telinganya, buah-buah orangnya can kafah. Tapi kemudian ada diskon kafah yang dimaksud di situ mah mun migawe hiji perkara fa idza faragta fangsob. Selesaikan dulu satu-satu. Maka Bilal masuk surga, wasilah mendawamkan wudu. Ku dengar suara terumpah Bilal di surga. Pada zamanna ya keneh hareupeun. Sampai sahabat paham. Mana boga amal naon sampai boga bonus ti Rasul suara terumpahmu didengar di surga. Rumasa urang mah nyage hideung cenah. Cak geutreuk tapi tara
lepas di wudu. Saya yakin Rasulullah pun menjaga wudu. Ai Bilal nuturkeun saha? Nuturkeun Rasul. Saya kemarin di Mekah umroh sebelum ditutup, saya kan baru pulang sebulan yang lalu lah kurang lebih. Ini sebelum ditutup saya di Mekah dicari mana tuh? Disangka Hajar Aswad. Kan bapana san 12 poe hideung dong. Wudu. Ada yang masuk surga gara-gara menjaga tahajud. Ada yang masuk surga gara-gara menjaga duha. Ada yang masuk surga gara-gara dawam sedekah. Ada yang masuk surga dengan amal-amal yang kecil tapi tetap. Maka ada pernyataan Nabi, ahabul a'mal dawamuha wa in qalla. Allah itu mencintai amal kecil walaupun kecil tapi konsisten. Saya berharapnya, kenapa nggak ada lelahnya? Saya tidur cuma 2 jam, nggak ada liburnya kayak kalian. Sehari di Bandung aja 4 titik. Ini juga masih ditunggu sekarang jam 3 di itu judulnya Tong Rudet. Nah, bising anu balik ke werek ngilu di BKR. Terus nanti bis maghrib ada lagi. Harapannya ya di konsistensi itu. Di India saya klik dalam YouTube kematian Husnul Khotimah. Nu muncul pertama ada syekh yang dikerubuti jamaahnya kayak gini, keur ceramah kieu. Langsung tong diaminkeun nyontoan. Oh, berarti jelema mah bakal maot dina kebiasaana. Maka wala tamutunna illa wa antum muslimun. Biasakeun Islam teh amalkeun biar wafat dalam keislaman itu. Islam nu mana? Di amal nu diparentekeun ku Islam. Ahli tahajud minimal maotna keur sujud. Ahli tilawah minimal maotna keur maca. Tukang karaokean minimal maotna kasetrumi. Watchna gede us. Tukang TikTok maotna keur ubur-ubur. Oh, penusok tarik tokan ta. Pek mere ta Ijroil ta. Oh, geus tong siri keureukeun kabeh osok. Sampai jeung salakina anakna di nanaonan sih. Mun cek Ijroil teh baralik saya teh mau tahu wae. Maotna keur TikTok dianterkeun ake ku ambulan nu teu ngeunaheun. Tanteo. Innamal amalu bil khawatim wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amal itu tergantung ujung. Hati-hati wafat dalam keadaan sedang tidak berislam. Karena lain kufur keur teu ngamalkeun Islam. Maka nu unjang anjing eureunnan unjang anjing teh. Bising pas keur naon anjing? Si anjing. Anjing aing nangan anjing nu jiga si anjing, anak anjing aing mah anjing. Keur kikituan Ijroil tukangeun cicing anjing. Wah, kejen. Rudet. Tetap jaga lisan, jaga perasaan, jaga pikiran. Islam membenahi itu semua. Maka salamatul insan wa hifdzil lisan wa kalimatul ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Islam asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijatu wal qudratu lillah asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas. Kudu bener nang naon teh. Da Islam lain agama teu bener, agama bener. Mun bener, karasa bener na teh lamun diamalkeun. Ai teu diamalkeun mah sabener kumaha ge, tah ieu cai. Sanajan eueuh rasaan. Da herang. Moal karasa. Da eueuh rasaan. Naon jiga nu hayang nutrisari teh. Kan hirup mah jiga botol. Ieu 5.000 kana eusina Ciherang ku jus 10.000, ku kopi 20.000, ku madu beda deh, ku comeran hargaan. Hate awak maka ya Rasulullah datang ke Aisyah, wahai ummul mukminin, wahai ibunya para orang-orang beriman, bagaimana Rasulullah kesehariannya, khuluqul Quran, mun hayang ningali Quran lempang tingali wa Rasulullah. Si Rasul teh loba ngomong. Sok mun ningali ustad nu kapikir naon? Oh hayang ngaji, hayang salat.
Ulah sampai batur orang ngaku Islam tapi batur ningali orang hayang utah. Berarti pika sebeleun. Malah maot teh aratoh mun urang maot teh si eta maot. Yes, alhamdulillah ya Allah. Teu kudu ngampihkeun manuk. Berarti bangsat manuk si eta. Ya. Maka Islam bukan omongan. Islam adalah perilaku, Islam adalah akhlak, Islam adalah fakta. Islam adalah fashhadu bi anna muslimun. Aku adalah seorang muslim, persaksikan, syahadat teh, persaksikan bahwa aku adalah umat Muhammad. Muhammad nang rudet teu? Muhammad Rasulullah ruwet teu? Muhammad Rasulullah ribet teu? Ai urang umatna rariweuh we. Mana Rasulnya saat itu? Tak sing saroleh ya. Biar semua indah pada waktunya. Aslina ngeunaheun kanu julid sing asih. Kanu ngewa tong saruana tanya. Kanu koret bere. Ustad da jengkel tiap ditanya si eta mah ngabalieur wae sing sabar. Tanya terus ame coplok beheungna. Kan babalieuran wae. Ustad nahanya gogoda rek nyieun hade mah sok aya we nu ngewa teh. Bae kalem da ka imah mah ka surga mah teu ngaliwat imah si eta. Acuh we. Tawassaw bil haq wa tawassaw. Islam ini al-haq mi rabbik. Kebenaran yang datang dari Allah. Tawassaw bis sabr, sing sabar migawena melak pareman jadi jukut, melak hademan sok timbul butut. Urang keur jadi ahli maksiat, moal aya nu ngahujat. Tapi mun urang rek diajar taat ka masjid, nu tadina tukang mabok tuluy ka masjid teh geuningan. Pasti babaturan nu sok mabok keneh ngomong kieu, si anjing ka masjid. Edan anjing sholat goblok. Parah adana nama. Pasti gitu. Ada nggak nabi yang tidak diuji? Sebaik nabi saja masih diludahi. Hai orang naon atuh ujian ayeuna naon? Salaki kawin deui, antepkeun we. Karunya. Daripada yang kawinna geus maot sok. Ngaganggu ka ibu. Mimin maneh kawin deui min baheula aing hayang kawin dicarek ku maneh min maneh ego min kau melebihi egoku min kamu kawin deui urang maot baheula disentak ku maneh gara-gara yang kawin maneh ulah nah aing geus maot maneh kawin deui min nah aja urang datang beuting ieu min ieu ranjang meunang nganyuk aing di Kolombia min kusia di papa kitu jeung lalaki anyar min mau tenang kawin oge geus ijinan lah nya da bager nya saya ngolona jadi mun bapak boga pamajikan rudet dia seorang muslimah hampura aku yang minta maaf meski kau yang salah ya karena kau melebihi egoku rek teu melebihi egoku mah atuh Allah wae dilawan ku si ibu-ibu mah. Ai kawin parenta saha? Ai Allah nyarek teu urang kawin deui. Nah ibu curak carek. Allah wae dilawannya. Wanian tak antepkeun. Antepkeun kege maot antepkeun. Nya esenya. Itu kunciannya. Kalau temanya benarkah saya? Layakkah saya? Pantaskah saya membawa predikat seorang muslim? Da muslim malain omongkeun atuh. Da Islam maka ciri atuh tina bersihna oge. Haji, alhamdulillah lain. Heunceuh muning naon atuh. Haji, alhamdulillah cek nu ngadengikeun. Yarhamukallah, yahdikumullah. Tina bersihin wae jadi komunikasi. Ka ciri di luar negeri, orang di bandara, oh batur ya. Coba di negara batur, nu bersihin. Haji, alhamdulillah cuman teh. Yarhamukallah, yahdikumullah. Min aina syekh? Min Indonesia. Ila aina? Ihdinas siratal mustaqim. Ngobrol we dahar geura dibayar. Tak tina bersin ge ka ciri Islam jeung lain mah. Ieu mah aku Islam bersin tijalikeun tah. Nu Islam mah ka ciri. Tijalikeun innalillah. Rudung syar'i, make hail. Barang-barangna mahal. Pas tijalikeun kanyut atah. Naon sok? Berarti jero hatena eta hungkul.
nya Islamna di mana coba? Maot keur nyebut eta sok rudet. Nak rudet rea urusan dunia eueuh tenangna, rudet teh singkatan rea urusan dunia eueuh tenangna. Tajud ayeuna geus asar tah. Nah betul rudet ieu teh. Islam agama nu teu ngaganggu batur. Entak mun Islam dituduh teroris nyeri hate pisan. Kiih wae teu meunang di air tergenang, tidak boleh mengencingi lubang-lubang. Urang aku Islam, kiih na tangkal. Kumaha mun na tangkal teh aya sireum keur pangajian. Atuh ustadna palit bau hangseur. Kalaluar ngarambang. Taku Nabi dilarang aya makhluk tong dikihan. Kumaha mun aya jangkrik keur hajat. Keur pangajian pangantena kabawa palit balau hangseur, cupa-cupana bahe. Boyom ketana paralit. Da ciki jelema teh kan raksasa. Urang untung ngaji tak, baheula mah can ngaji ngaku Islam. Kiih ge pake tulisan EPFN. Tuh nya. Nya di masjid aya senok. Gitu. Kan aya senok ge aya sangu nama. Kan aya senok hunggu mah apa maknanya ini? Nya kitulah kabeureuyan mah tara ku cucuk muning. Ku tulang peda. Islam mah agama yang menyelamatkan. Mengaku Islam, ya cucunguk ngaliwat tangkarakeun. Dolim eta teh. Kumaha mun cucunguk teh bikang rek ngajemput anakna sakola. Ka sakolahan cucunguk. Budakna nungguan. Si mama ka mana, Mang? Ngobrol jeung satpam cucunguk. Biasana mah sok tara kaberangan kieu mah geus 2 jam. Di sisi lain indungna ke didolimi ku jelema nangkara. Sok ibu mereka jemput sekolah daek anu nangkarakeun di jalan. Budakna karunya nungguan. Tak saya mah sebagai orang Islam, oh ya makhluk Allah karunya. Cicunguk nangkarak tangkubkeun. Da maneh ge boga hate atuh. Lumpat eta cicunguk seuting ngaranna nuhun ah. Ibu tong jaya. Ibu mah soknya ka budak ge. Gak orok deketan ku reungit. Reungit can nyocok geus ditinggal. Ucat. Eta teh rek nangan rezeki jiga urang timah ka dieu nangan nafkah meureun. Dititah ku pamajikanna mun lalaki mah. Reungit jalu. Nangan getih. Hampir kacabok, balik deui. Nah ya balik deui can sahare nu rek dicocon. Nya sok ngopi heula atuh ya, ngopi heula. Ya tong dilatih da kudu nangan rezeki nya indit deui. Tah geus cicing anu mah. Karek ge sabaraha mili atuh nu dicokot teh. Celetok. Traot. Pucat. Melang dong, eueuh berita WA-na teu aktif. Lanceukna dititah nu pangadenan si Cika. Susu si aya. Teu balik-balik nangan getih teh. Susu teh ningali bapana pucatna temok. Mama, si bapak syahid. Maot keur nangan rezeki kan syahid. Ibu mikirna tong nepi ka dinya berapa juta janda di kalangan nyamuk. Nu bapana tiwas di medan peperangan. Sok ibu daek salaki nangan rezeki di jalan dibucat-bucatkeun sok. Kudu nepi ka dinya. Maka kenapa nama agama kita ini Islam? Karena agama yang tidak mencelakakan. Kalau di amal, jadi mengaku salamet cilaka wae, ganti ngaran teh. Ngaran sia mah salamet, gawe ti jalikeun, ti tajong. Maka nama dalam Islam adalah doa. Ya. Sok bolehlah 1-2 pertanyaan sebelum ditutup. Saya udah ada kode nih. Sok ada yang mau tanya tentang terkait tema. Sudah pantaskah kita menjadi seorang muslim? Ai pantas mah geus, ngan manteskeun diri tah. Sudah pantaskah saya mendapatkan pasangan lain jodohna eueuh? Ngan pantes teu maneh dibere jodoh.
Ibu hoyong gaduh caroge solehna juga Rasulullah hoyong geus jiga Khadijah can. Ta eta masalahna mah seuseuh beungeut. Ya sudahlah. Mudah-mudahan bermanfaat adanya. Dulu ada ayat penutup di Al-Qur'an. Naon ayat penutup? Bukan Anas, eta mah surat nu terakhir, bukan ayat penutup. Ayat penutup yang terakhir diterima Rasulullah tuh surat Al-Maidah ayat 3. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum Islam madina. Sahabat senang dengar wahyu itu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Hari ini telah kusempurnakan agamamu dan telah kucukupkan nikmatku bagimu dan telah kurelakan Islam jadi agamaku. Rela tuh diatur ku Islam. Sok atuh amalkeun. Berat mun teu ikhlas. Berat mun teu make ilmu. Tong sok protes, salat subuh dua we, tong abang menang arisan genep. 2 we alus komo genep, sia tuh. Kebau ku DKM aliranon we. Aliranon di mana sia? Salat subuh genep, 2 we alus Pak, komo genep. Ah, ngaco maneh. Pas babaturan nu can hijrah, naon bos? Siga nu sedih, sarekan ku DKM aing keur maksiat. Nu ngageungeureukeun aing salat digebung ku sorban. Nu mana entong cicing. Era ku si ustad cenah. Aing maneh ka direk naon? Rek salat atuh jiga bos. Salat naon maneh wae kieu? Salat subuh sabaraha rakaat? 2 rakaat. Sia aing ge genep carekan komo sia 2. Hese. Jadi Islam tetap kudu make ilmu, ame Islamna teu ngaganggu dan nu berilmu mah moal pasea mah. Kitab nawe Al-Qur'an, Al-Qur'an lain kitab pasea. Itu sajalah. Ngahajat ceramahna teu ditamatkeun, ame dionang deui. Kasege pondok, kasege panjang, paamprokna di Cisitu. Lain mung pondok teh yang panjang. Apalah budgetna ngan sakitu. Ka Cisitu meuli kopiah sakitu we aya tomat aya peuteuy tamat euy. Sanajan sakedeung semoga jadi jalan inspirasi untuk lebih hati-hati mengamalkan apa yang kita yakini bernama Islam. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Jangan mengerjakan satu perkara tanpa ilmu. Karena Al-Qur'an ilmu yang bermanfaat. Wa rizqan thayyiban, Quran adalah rezeki yang baik. Wa amalan mutaqabbalan. Kalau kita mengamalkan Quran, insyaallah menjadi amal yang diterima. Semoga Islam kita terbawa sampai kita wafat, sehingga wafat dalam keadaan muslim, tidak wafat dalam keadaan tidak sedang berislam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Itu saja aku qouli hada wa astaghfirullahi wa lakum wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada Kang Ustaz Effendi. Alhamdulillah baru saja tadi kita mendengarkan tausiah dari beliau. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi banyak manfaat untuk kita ya. Walaupun begitu ringan cara penyampaiannya, mudah-mudahan bisa kita serap dan kita bisa realisasikan dalam kehidupan kita, kita bisa amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada hadirin sekalian, saudara-saudariku, ikhwan, akhwat. Mudah-mudahan di kajian berikutnya bisa hadir lagi ya sebanyak ini. Mudah-mudahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Kita tidak boleh memandang siapapun gurunya. Menuntut ilmu itu adalah wajib bagi kita selama itu masih dalam koridor Islam Al-Quran dan Sunnah atau hadis. Terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan yang kami sampaikan. Sesungguhnya kelebihan datangnya dari Allah dan kekurangan ada di saya pribadi khususnya. Terima kasih, saya berserta pengurusan dan pamit. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.